tayo patawin. Ay po. Tama. Ang tuloy ka mo. Hindi tuloy. Guys. Baraya ketemu deui sareng saya. Ayeuna kuring bade ngalongok kebon gaduhan kolot. Di kopras-kopras teh mah barang seangan. Dan ari ulin-ulin teh ke kebon mah aya hakaneun, dina dihakan. Kita kudu rajin tasirnya. Kumaha lamun geus eueuh kolot usaha deui. Gawean teh. Bara laki teh da kolot teh geus kolot, bisa nanaon. Iwati ku budak ngora nu bisa barang gawe mah. Tak ayeuna diajar mun pengora keneh. Nah yang kopras. Dari guring we ieu mah teh sate. Bisa teh. Tah.